matak lamun kuari dihina tah ku jawara-jawara sacablakna ngahina ahli Allah memual gimbir saya tika-tik acan teu kudu dilawan ku perep teu kudu diciduhan ku kiai Allah nu bakal ngutuk ka eta jelema tungguan tinggal sababaraha waktu bae poe bulan tahun deukeun mun teu ringsak hujan ji itulah sama tiba lagi tiok ngalawan wali-wali Allah mah nyanana nu raringsak ngerisak pokoknya mah tilok dilawan antepkeun bae emang kunaon kitu kiai teu kuat ya nama loba senjatana dilawan cicing bae ngadoa ulah suan kiai teu meunang ngadoa lantaran ngadoa batal ka kiaianana kakarak diciduhan kakarak diomong kakarak dihina nyana geus ngadoa Gusti perih-perih teuing cak Allah can sakumaha sia masa kitu mah atuh diciduhan ge ti imahna teu datang-datang acan ka pipi sia diomongkeun ge sia teu ngadenge sia mangan bedah ke kabar doang ti batur tapi sia geus kadoa batal jadi wali aing ulah geus bae aya nu ngabejaan ka urang bahwa si anu ngomong-ngomongkeun kitu ka kiai teh anu seri bae urang oh kitu nya geus bae sungut-sungut nyana digerakkeun atuh digerakkeun ku Allah urang nang Allah atuh kumaha nyana bae geus antepkeun lulus cek Allah sia lulus ya lulus mal kebal ge diusir sia ya lulus iya tuh mantap ka Allah bae ulah mun tayang ka jelema kakarak mantap encan dikukumahakeun diciduhan ge di imahna tih aing mah neuleuh kiai eta keul jasa greget jasa gila aing mah jauh imahna nyiduhan ka kiai teu datang-datang acan antepkeun ajunya nana ngomong segala anu antapkeun aya Allah ieu aya Allah mun tayang maka Allah ngan ulah ka ngadoa canna naon encana naon mun ngadoa batal sedengkeun lamun ngadoa mah diijabah atuh wali mah pan sakieu bae Gusti coba bae teu mah dibere stroke saeutik bae stroke ulah antepkeun bae mah lamun ngadoana Gusti eta jelema nu ngahina ka abdi ai abdina mah dihina teu masalah tapi agama syariat dihina ku manehanana abdi teh pan dibere ilmu ku Gusti titah ngembangkeun syariat ai abdina mah mangga teh teuing sapira abdi tapi agama Gusti nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti atuh abdi mah sakieu bae mudah-mudahan bae eta nu jadi musuh teh ku Gusti dibalikeun sing jadi pelopor tah eta kakarak kiai ieu mah lain budak di masih tukang teluh di mana sih? Non aing hayang neluh si eta tah. Berget jasa aing mah. Jadi tokon tungtung nama kiai neluh pan eta. Aya nu nganasehatan nya kiai si neluh. Ya, tu kiai jadi jelema. Emang kiai embe. Wah. Kita akur kiai. Kiai teh akur ieu itu sarua teh pokos gitu. Ulah kitu deuleukeun Kangjeng Nabi dicaci dimaki sugan ngalawan teh diciduhan sugan ngalawan atuh henteu keur sujud ditendenan kokotor onta sugan Kangjeng Nabi atuh henteu cek Kangjeng Nabi ge sapira awak atuh engke ge jadi kubur ieu asal awak ngahina ka agama bae ge lamun ngahina ka agama kakarak ieu mah instruksi ti Gusti Allah satungtung can ka agama mah mangga teh teuing awak mak sapira awak itrati wa biali badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana jazai nasatu lakum an tukhlifuni bisuin fi dhawi